Motivator nyata tina ucap laku lampah. Jujur muriding kang kami mah bati kabita ku jalan lalakona nu teu hilap kana jati diri. Insya Allah kang. Sim kuring mah di dieu nyarita berdasarkan pengalaman anu tos kaalaman. Jadi nu teu can kaalaman mah moal dicaritakeun. Sebab ke kaituna bakal nya dinyakeun dibejakeun deui, cenah dicenahkeun deui jadi bohong keneh. Memang satu kangen ieu teh henteu gampang. Aya hese, capek, susah, payah, pahit, getir, lara jeung balangsakna hirup teh tos kaalaman. Jadi pesen sim kuring mah lamun hayang ningali wujud manusia nu sabenerna nyaeta aya dina tingkah lakuna. Sabab pakaian, rupa, cariosan ngarupakeun topeng bisa bohong keneh kaituna. Jadi wujud manusia nu sebenarnya aya dina tingkah lakuna. Tingali dina tingkah lakuna. Insyaallah ke kaituna bakal waspada permana tinggali moal kabogodo tenjo ka Semarang tinggal nu nya di lain-lain nu lain di nya-nya. Insyaallah prinsip sim kuring terus belajar tawadu nyaeta nyumput buni tinu caang negrak bari teu ka tembong. Insyaallah. Sakitu pesan sim kuring, mudah-mudahan sing manfaat lahir batin dunia akhirat. Salam baktos di sim kuring. Assalamualaikum. Tutur katana hebat pisan, Sunda juara. Hatur nuhun. Kabungan sareng kabagjaan sim kuring teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Kuninggal seueur pisan respon-respon positif di naon anu ku sim kuring didugikeun dina beberapa konten. Sim kuring salaku orang Sunda ngerasa reueus pisan janten orang Sunda. Alhamdulillah. Salah satu anu dihargaan di dieu tina budaya Sunda nyata naon? Sopan santun, ramah tamah, DP-DP handap asor. Nyaahan dedehan welasan asihan, daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah. Ngahudangkeun kanu labuh, ngajait kanu titeuleum, mere kanu daek nyaangan kanu poekeun. Luar biasa. Sim kuring di mana wae ayana tetap moal rek robah kasundaan sim kuring mah. Sanajan buluk hideung jadi bodas dadaan tel kana bumi buluan belut jangan orai moal rek robah. Moal ungut kalinduan, moal gedag keanginan, moal centang kapanasan, moal laas kahujanan, tetep orang Sunda. Sim kuring reueus jadi orang Sunda. Alhamdulillah. Salam Sunda, salam Sunda Pride. Meni geget kasih akang teu sombong meni handap asor Kang. Aduh hatur nuhun teteh upami katinggalna kitu mah nya da sim kuring mah orang Sunda. Budaya Sunda teh nyaeta sopan santun ramah tamah DP-DP handap asor nyaahan dedehan welasan asihan. Daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngahudangkeun kanu labuh ngajait kanu titeuleum mere kanu daek nyaangan kanu poekeun. Hareudang orang Sunda mah insyaallah produk Sunda moal gagal. Salam Sunda Pride. Hatur nuhun. Selebrasi orang Sunda anu tos wawuh jeung diri tur nu gaduhna kieu tah wujudna. Aduh abot ieu. Sim kuringnya sami samenit ganti saja merubah janji sore rajin tara kapake isuk heuda jelema mah teu bisa cicing dina hiji martabat. Moal salilana salah jeung moal bisa sapapanjangna bener. Kahirupan semakin digali semakin mengerti. Semakin mengerti semakin menyadari betapa bodohnya kita tidak ada apa-apanya. La haula teu daya teu upaya. Jadi cenakna ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, nu caket gera raketan, nu deket gera deuheusan. Moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak. Aya naon jeung aya saha gera prak gera panggihan dina ciri satangtung diri. Sing saha jelema nu nyaho ka dirina pasti nyaho ka Gustina. Di mana jelema geus apal ka Gustina pasti ngarasa bodoh hirupna eueuh naon-naonan. Naon nu kudu dibanggakeun? Urang mah kan teu daya teu upaya. Sagala rupa oge mun geus dicokot mah kudu bogana nya geussan innalillahi teh. Matak ya belajar sim kuringnya sami belajar. Jadi di mana loba kahayang wayahna ulah kedul. Lamun urangna loba kahayang bari jeung ngedul sarua jeung melak sugan di tanah lamun disebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Boa jadi buah henteu gitu nya. Sakitulah sim kuring, mudah-mudahan sing manfaat lahir batin dunia akhirat. Salam baktos. Assalamualaikum.